Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu, sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwa pembahasan kita melanjutkan dan meneruskan pembahasan tafsir surah Al-Fatihah. Sebelumnya sudah kita bahas mengenai pendahuluan, ya Bu. Masih emut pendahuluanna Bu. Surat Al-Fatihah teh surat kasabaraha hiji? Kahiji. Diturunkan saatos surat naon? Surat Al-Mudassir. Matos teh geningnya atos naon? Muhun tos silap. Nah, sebelum kita lanjutkan tafsirnya ya Bu, kita coba baca terlebih dahulu. Saya baca satu kali, silahkan ibu semua ikuti ya. Mulai dari isti'adah. Ta'ud heula geuning kapungkur mah saur sepuh. Sok ta'ud. Ta'ud teh Bu dina istilah ilmu tafsirnya disebut isti'adah. Isti'adah. Ciga basmalah eta teh maca bismillah gitu ya. Nah, sekarang isti'adah dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga Bu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hafal Bu? Alhamdulillah. Katambulnya surat pertama surat Al-Fatihah. Tentu saja kita insya Allah khatam ya Bu, pasti. Kenapa? Karena satu surat yang pasti akan kita baca di setiap sholat itu adalah surah Al-Fatihah. Bade sholat wajib, bade sholat sunat, Al-Fatihah mah pasti kasamper. Bade nuju ngalamun
Atanapi fokus Al-Fatihah mah pasti dugi kana walad dolin nepi ka reuwas tah gigireun teh naon reuwas ku amin tetangga. Tadi teh cenah nuju di mana tapi walad dolin mah dugi nya Bu. Kenapa? Karena surat yang selalu kita ulang di setiap sholat, karena satu surat yang pasti kita amalkan. Karena surat Al-Fatihah yang pasti kita amalkan, mata Al-Fatihah mah insyaallah moal hilap moal nya oge emutan urang keur di pasar baru. Tapi kana waladolin mah dan cek dugi tapi nya. Kenapa? Karena terus diulang. Ta ilmu teh ciga kitu. Lamun terus diulang, terus diamalkan, insyaallah moal hilap. Nah habet hilap Bu ilmu ku sabab diapalkeun. Uyan deui gara punya. Nah habet hilap Bu. Cobi lamun diamalkeun hilap moal. Moal. Tah hilap teh kumargi diapalkeun. Matak lamun alim hilap tong naon? Aduh mending asa semangat. Merdeka. Ibu kantos hilap surat Al-Fatihah? Asa teu acan kantos nguping lahnya Al-Fatihah hilap. Osok murojaah surat Al-Fatihah di luar salat. Nya taranya Bu, tapi surat nu sanes aya Bu nu nuju ngapalkeun surat nu sanes? Anaba misalkeun nya komo kamari Ramadan sok aya target tertentu. Ah Ramadan ayeuna mah bade Al-Baqarah. Noh nya Ramadan ayeuna mah bade juz 30. Aya nu kantos Bu, ah Ramadan ayeuna mah Al-Fatihah we abi mah. Rasanya tidak ada ya Bu, sekali hafal terus diulang dipakai, maka saya pikir belum rasanya kita mendengar ngamurojaah Al-Fatihah. Kajabi murang kali nu memang nembe ngapalkeun. Urang ti mimiti apal dugi ka ayeuna asana mah teu acan kantos ngahaja ngapalkeun Al-Fatihah. Nah da terus dianggo sok Bu tiap salat maca we Al-Ikhlas hilap moal. Matak Al-Ikhlas mah ti mimiti apal dugi ka ayeuna. Margi tadi ilmu teh dianggo diterapkeun diamalkeun matak moal hilap. Kena ku hilap teh kumargi diapalkeun diamalkeun teu matak jadi weh naon hilap. Komo lamun tos surat napa baliut mah nya hampir sami kata-katana, kadang sok nyambungna teh ka mana we. Ngawitana mah atin wattini wazaitun waturisinin laqad khalaqnal terus asfala illal ladzina amanu wa amilus solihati. Tuh jol palahum didinya da jol palahum rada tarikna teh palahum. Da didinya sok mengkol nanya nyambung kanu naon watawasau. Kadang maca wal asri nyambungna kanu atin pabelit nya Bu. Nah makanya lamun apal we surat Bu atin hungkul nyambung moal kanu al asri moal nya matak mending ngapalkeun wal asri mending ngapalkeun wattini. Oh duanana. Kade paliron supados teu paliron angge amalkeun teras Bu. Apalagi para hafid, para penghafal Quran, mohon maaf ya Bu, bagi mereka dalam tanda petik seakan-akan tahajud itu wajib, karena nanti disitulah mereka akan memurojaah. Tah didinya Bu terus dimurojaah. Bahkan mereka sebelum menghafal menambah hafalan ayat-ayat Quran, biasanya mereka murojaah dulu Bu. Sampai ada seorang hafid yang mampu menghafal sehari murojaah nahungkul Bu, murojaah 6 juz. Murojaah, Ibu murojaah sadinten sabaraha juz? Betul sih. Lamun murojaah na genep juz sadinten berarti hafalanana lebih tidinya. Gitu gampilnya Bu. Alhamdulillah cenah abi mah murojaah tara langkung ti sajuz.
Berarti hafalannya kurang dari itu gitu we nya Bu. Nah makanya terus kita upayakan, terus kita usahakan ya Bu, pemahamannya kita pertajam terus, hafalannya kita perbanyak terus punya. Kengeng Bu, ngaos dina satu kali sholat isya misalkannya ngaos teh teras we surat Anas, rokaat kahiji Anas, rokaat kadua kengeng keheula cicing tong wakajong awalan ka. Secara hukumnya Bu silahkan. Nepi ka satahun kengeng Anasnya teras. Tuh, kengeng tinggal taros we. Ya, tos satahun da aya peningkatan gitu nya. Nah, makanya terus kita upayakan ya Bu, tiap tahun, tiap hari minimal ada yang bertambah. Atuh misalkan orang rada abot dina ngapalkeun sadinten atuh tong sahalaman abot mah setengah halaman sangem Bu henteu wios urang korting deui. 3 baris atuh 3 baris sangem kade serius ya canes janji ka abi ya kade. Insyaallah teu sangem keneh abot keneh repot atuh sabaris repot keneh saayat repot keneh atuh sakalimat. Misalkan surat An-Naba tekedah sabaris saayat we amma yatasaalun abot saayat teh geuning ustad sakalimat we atuh sadinten amma pesa kitu Bu teu nanaon. Engke pada salat duhur amma sakitu keto salat duhur amma sadinten enjingna tambihan deui dinten kadua yatasaalun engke bade salat duhur yatasaalun tos salat duhur yatasaalun sugan mah dinten kadua naon yatasaalun we sadayana engke dinten katilu gabungkeun amma yatasaalun dinten kaopat murojaah amma yatasaalun salat maghrib anggo salat isya anggo insyaallah naon apalnya Bu cikaracak teras we tambihan deui ke berikutna ayat kadua tambihan deui ayat katilu teras ngapalkeun An-Naba ari pek surat anu lain. Biasa bandi urang mah aban we fokus ka nu An-Naba apalnya 3 ayat 3 dinten ngan surat anu lain nya ngapalkeun 3 ayat surat An-Najiat surat aya ngapalkeun 3 ayat ical 5 tah boro-boro batian cenah. Nah Bu caranya terus murojaah anggo dina salat. Silahkan bagi ibu yang mengajar TK ajarkan kepada anak-anak kita. Ibu gaduh murang kali terutama anak-anak kita ya Bu, anak pribadi, anak kandung kita. Usahakan Al-Fatihah mah hafalna tongku batur, usahakan oleh kita sendiri. Bade carana ibu nyetel kaset teras tito salat subuh, bade ibu teras ngabacakeun ka anjeunna nuju ameng nuju tuang, bade bobo gugah bobo terus bacakeun. Kenapa? Karena Al-Fatihah mah tadi teh satu surat yang pasti akan terus dibaca. Ketika anak kita nanti sholat takbir Allahu Akbar, kemudian dia baca Al-Fatihah, maka insya Allah ibu yang mengajarkan kabagean. Mangkaling sadinten sabaraha kali Bu? 5 kali. Oh nya 5 kali sholat sabaraha rakaat sadinten teh? 17 nu wajibna. Al-Fatihah mah pasti kacandak. Ngapalkeun Al-Baqarah pasti kacandak terus dina sholat cantan terus tapi Al-Fatihah terus. Makanya ini peluang yang besar bagi kita untuk membuka keran pahala orang.
matak Al-Fatihah mah wayahna we Bu tong dugikeun ka kunu sanes termasuk ku guru TK-na termasuk ku guru ngaosna wayahna we ibu maksakeun capek-capek hese oge nya naon Al-Fatihah teras ulang betulkan makhrajnya betulkan sifatnya kalau perlu pakai nada tah Bu ada nada-nadanya ding diurangkan aya ahlina Ustaz Irfan Susilo di Makdis ada silahkan Bu ayeuna mah dina YouTube seueurnya nu makom teh sabaraha makom teh Bu 7 nya makom Ibrahim nah nu eta bayati sagala rupi lah nya Bu nah aya di ditu mah Bu nembe ngawitan diajar bayati maklum ngawitan masih kene samarnya belajar nadana cenah nu kamari teh nada naon cenah eta anu raoseun eta anu nabati naon kanu nabati nabati gue mah nya eta mah nah bayati sanes emut na kanu kueh wae atuh dah nah Bu kita lanjutkan ya. Jadi surat Al-Fatihah satu surat yang pasti akan kita ulang-ulang terus dalam sholat. Surat Al-Fatihah surat yang pertama dalam mushaf Al-Quran, tapi diturunkan nama satu surat Al-Mudaththir turun nama ari satos Al-Fatihah turun surat naon? Bulan? Teterang teterang urutanna dina mushaf mah dina mushaf saatos Al-Fatihah teh Al-Baqarah nah dina mushaf nya Bu kulan Bu ada urutan turun ada urutan mushaf. Urutan dalam mushaf itu tidak menunjukkan urutan turun. Kan anu ngawitan turun teh surat Al-Alaq. Tapi surat Al-Alaq disimpan surat K80 80 genepnya Bu. Mun telepat 80 genep padahal turun nama anu pertama nu mimiti tapi disimpan ka 80 genep. Al-Fatihah turun saatos Al-Mudaththir tapi disimpan surat anu pertama gitu ya Bu. Surat Al-Fatihah teh makkiyah madaniyah? Makkiyah. Ada berapa ayat? Ku para ulama disebatna sab'ul masani 7 ayat anu diulang-ulang teras. Tadi teh Al-Fatihah mah dina salat teras we diulang matak disebatna teh sab'ul masani. Nama lain dari surat Al-Fatihah sab'ul masani 7 ayat yang diulang-ulang. Aya sabaraha nami Bu nami lain surat Al-Fatihah? Ayat 12. Nanti dalam Quran ada beberapa surat yang memiliki nama yang berbeda. Surat nama nu eta keneh, tapi namina benten. Surat kasalapan, surat naon? Nami lainna Al-Baro'ah. Kade ibu bilih meser mushaf benten nami. Ibu teh nah cenah mah teu aya surat At-Taubahan. Taros ku ibu teh eta kes nganjuk ya Bu kanu Quran nukeun kadi nah Bu ya surat ke-9 surat At-Taubah nama lainnya adalah surat Al-Baro'ah sanes surat nu anyar bisi disangki yeuh Quran anyar pedah teu aya surat At-Taubah aya ge surat Al-Baro'ah nu eta keneh. Komo diurang mah Bu jadi seueur nami teh ciga Al-Ikhlas kadang teu wabuh barudak teh aos surat Al-Ikhlas jempe we haben Bu aos surat Al-Ikhlas ninggal mushaf teu aya Ustad Al-Ikhlas mah aya ge surat naon kulhu tah mun kulhu apal mun Al-Ikhlas padahal eta keneh nya Bu. Surat ke-17 surat Al-Isra nami lainna Bani Israil. Surat 40 surat
Al-Mu'min. Nami lainna Ghafir. Surat ke-111 hiji. Surat Al-Lahab. Nami lainna Al-Masad. Malah aya nu nyebat surat Tabat. Ya Bu, nami lainna eta teh gitu ya Bu. Tuh kan Tabat yada abi lahabiu. Nah, matak disebat surat Tabat. Surat Al-Masad ayapan ayat kalima piji diha hablum mim. Tah disebat surat Al-Masad gitu ya Bu. Surat Al-Alaq nama lainnya surat Iqra. Der naroskeun Iqra sabaraha hiji? Nami lainnya teh surat Iqra. Nah, jadi dalam Quran ada beberapa surat yang memiliki nama yang lain. Bilih dina mushafna aya nu benten, tong disangki surat enggal, surat yang baru, masih surat yang sama, namun terkadang di mushaf ada yang ditulisnya itu surat Al-Baro'ah, ada yang ditulisnya surat At-Taubah, ada yang ditulisnya surat Al-Masad, ada yang ditulisnya surat Al-Lahab, dan seterusnya Bu. Silahkan, saya pernah lihat langsung beberapa mushaf ada di rumah, kemudian di masjid juga ada, ditinggal peknya tak aya sanes surat Al-Lahab tapi surat Al-Masad dina cetakan teh eta masih surat yang sama gitu ya. Nah, kita lanjutkan. Nah, ayat yang pertama dari surat Al-Fatihah berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Jadi surat Al-Fatihah itu diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bu, lihat halaman pertama bagian bawah. Surah Al-Fatihah, surat Al-Fatihah dimulai dengan basmalah. Ari basmalah teh kepanjangan atanapi singkatan dari Bismillah. Ciga ta'awud atanapi isti'adah. Eta teh lapad tina a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ibu hayu urang isti'adah heula. Eta teh berarti ngajak a'udzu billah. Saur sepuh mah sok geura ta'ud heula ujang. Sacan ngaos teh ta'ud sepuh mah bahasana teh. Ya Bu, nanti dalam beberapa ada beberapa istilah seperti ini singkatan. Basmalah eta berarti singkatan dari Bismillah. Ta'awud atanapi isti'adah itu merupakan singkatan dari a'udzubillah. Ada lagi Bu, hauqalah. Hauqalah apa Bu? La haula. Ta eta hauqalah. Hauqalah. Ada lagi tahlil. Gitu Bu, orang tahlilan berarti nah gitu. Ibu sok tahlilan sok pan maca naon Bu? Tah eta teh lapad tahlil la ilaha illallah. Cukup jelas ya Bu? Nah, ini kalau ini disebutnya basmalah, berarti eta teh singkatan dari Bismillah. Tuh ada catatan kaki. Lihat Bu, halaman kedua masih catatan kaki, nyambung kene. Catatan kaki di bawah ada. Menurut Hasan, guru Persatuan Islam ya. Ini saya lihat dalam tafsir beliau, namanya Tafsir Al-Hidayah. Ini tidak tahu tahunnya tahun berapa. Saya lihat di halaman keempat beliau menjelaskan pelajaran yang kita dapat dengan sebab bismillah terletak di permulaan tiap-tiap surat. Kenapa tiap surat dikawitan kunaon? Bismillah. Silakan Bu cek. Mulai dari Al-Fatihah sampai Anas semuanya menggunakan atau diawali dengan apa? Bismillah heula. Al-Baqarah Bismillah heula. Ali Imran Bismillah dulu. An-Nisa Bismillah. Al-Maidah, Al-An'am, Al-A'raf terus sampai Anas semua menggunakan Bismillah kecuali surat ke-9 surat At-Taubah teu aya bismillahan namanya. Nah, tapi secara umum mayoritas kebanyakan semua surat itu diawali dengan bismillah dulu. Apa hikmahnya?
Kenapa Allah mengungkapkan sebelum surat bismillah heula? Kunaonnya? Nah, apa hikmahnya? Kita lihat Bu, kata Ahasan di permulaan tiap-tiap urusan dan pekerjaan, dina urusan orang tekan kacida seueur pisan urusan tanya Bu. Jangankan mengurus orang lain, mengurus keluarga, ngurus awak wae sakapeung ripuh. Sakapeung teu kaurus nya Bu. Terkadang tidak terperhatikan diri kita tanya Bu, gitu. Nah, tiap-tiap urusan dan pekerjaan hendaklah kita ingat kepada Allah. Bade naon wae pada melanana, sebelum melakukan apapun hendaklah kita ingat kepada Allah, kata Hasan teh. Kenapa? Sebagaimana Allah ingatkan namanya kepada kita di tiap-tiap kali kita membaca sebagian dari kitabnya. Tinggal dina Al-Quran sate acan maca surat teh naon heula tah urang ge cenah Bu, sate acan midamel naon wae, apapun urusan kita, apapun pekerjaan kita, naon heula bismillah. Kupina engkau dengan aduh tah Bu, kenapa? Ku Quran teh diajarkan bahwa kita itu senantiasa hati harus bertaut kepada Allah. Jika orang sate acan maca Quran, bismillah dulu, diawali dengan bismillah. Tah urang ge sami dina padamalan teh sok emut ka Allah atuh. Jika orang bade maca Quran, ingat kepada Allah, maka dalam segala urusan pun harusnya kita demikian. Mata tinggal bismillah dikawitana ku huruf naon Bu? Ba atanapi bi nya Bu. Ibu nu kantos belajar belajar i'rab, belajar bahasa Arab, bi itu disebutnya harfu jarin nya. Geuning kantos di dieu kapungkur sareng Ustad Ami belajar i'rab ceria wangkin itikaf Bu nya. Tahun sabaraha nya Bu? Wangkin Al Ustad Eka guru kita Allah yarham masih beliau masih catacan kopi denya pokoknya mah gitu. Kalasan siguring mah tengiring gitu. Nah, kebetulan itikaf di sini banyak kan. Itu salah satu programnya ada i'rab ceria ke Ustaz Ami gitu, Bu. Kalau bisa ya Bu, kalau bisa seandainya memungkinkan untuk kembali belajar i'rab, atau saya lebih sukanya bahasa Al-Qur'an ya Bu, bukan bahasa Arab. Itu silahkan Bu. Sangat membantu nanti ketika kita memahami ayat-ayat Al-Quran. Jadi kuat sekali hubungannya antara bahasa Quran dengan pemahaman kita terhadap Quran. Kenapa menggunakan bahasa itu? Tah eta teh Bu dipelajari. Itu akan sangat terasa. Nanti kita lihat ya, seperti memahami surat Al-Fatihah ayat 2. Alhamdu hartosna naon Bu? Alhamdu. Akar katanya dari hamida yahmadu. Hamdan hartosna teh pujian, tapi diterjemahkan nganggo naon? Segala. Padahal hamidah yahmadu hamdan alhamdu asal hartosna mah sanes segala pujian, tapi pujian. Nu jadi pertarosan di mana muncul terjemah tah eta Bu. Itu salah satu contohnya. Lihat Bu, dalam surat Al-Fatihah ayat 2 alhamdu nganggo alif lam teu. Saur dina ilmu balagoh eta nuduhkeun disebatna teh lil istigrok. Naon istigrok teh? Tilelep. Ibu kebayang tilelep? Upami tilelep nya Bu, tilelep yang dikecemplung benten teh Bu? Bentennya. Upami orang turun ka cai hanya dugikeun ka samumuncangan atanapi satu ur disebat tilelep teu Bu? Punten, upami sabujal? Henteu. Upami sa leher? Disebut dilelep teh dugi ka mana Bu? Tuh, sadayana nya laput tah kalimat tikrelep itu menggambarkan kabayang kurang seluruh badan. Tah alhamdu istigrok tenggelam. Itu muncul terjemah menjadi segala. Artosna sadayana, tidak ada pengecualian. Tadi teh cigaan jalmi anu tilelep
Apa teu disebut tilalap lamun saleher ge nya bujeng-bujeng salutut saleher wae teu disebut tilalap mah tah matak muncul terjemah naon tah gara-gara nganggo alif lam asa teu sapiranya Bu cek urang mah tiba ge atuh alif lam menimanya langsung we alhamdulillah tah Bu muncul terjemah segala seluruh semuanya. Maka itu muncul terjemah segala karena ada alif lam. Disebutna alif lam naon Bu? Geningan Allah sok muji jalmi. Dina surat Atin, laqad khalaqnal insana fi ahsani. Allah muji jalmi. Sungguh Allah telah menciptakan manusia fi ahsani takwim, dalam sebaik-baiknya bentuk. Muji Allah, muji jalmi. Sanes dina ayat eta Allah muji jalmi atau nabi muji Allah. Secara ayat memuji manusia. Manusia teh ahsan, pang saena, pang sempurna. Nah, bentuk nage tegak. Lihat Bu, makhluk ada nggak yang tegak? Binatang lah maksudnya. Kayaknya nu tegak mah naon Bu? Jerapah? Kieu jerapah ge sami. Merangkak atuh Bu. Ibu kabayang lamun jerapah nangtung. Merangkak Bu berjalankan dengan 4 kaki gidinya. Tuh nya Bu, tegak manusia. Ahsani takwim. Kenapa? Karena memang oleh Allah manusia mah diciptakan untuk beribadah. Mulai dari fisiknya disiapkan kanggo ibadah. Sok Bu, ayat teu punten sato anu tiasa ruku. Munding piwarang ruku Bu, punten munding. Cobian piwarang ruku ngajengkang. Kenapa? Karena postur, tekstur tubuh yang disiapkan untuk ruku dan sujud siapa? Manusia. Gening sok aya tah di setopan. Ya Bu, sok aya di setopan. Tiasaeun Bu atanapi melalui latihan. Dilatihan. Kadang si uring sok ngahaja. Aya geuningannya moya teh pasihan sajadah geuninnya. Pasihan 2.000, pasihan 5.000 keur aya mah. Nah, cenah masihan teh meuni ageng-ageng teuing. Heuh da hese mi warang jalmi mah tingali monyet asal dibere lagu we. Der ruku nya Bu, der sujud, susujudan, rurukuan. Asal nguping naon Bu? Musik lagu. Der aya jalmi Bu nuku musik jadi ruku. Terus ayeuna dipanggil ku adan. Teuh nya Bu. Ari ku musik eta monyet nukeun ka tiasa ruku. Piraku jalmi digerok ku adan. Gitu Bu, makanya ya ini jadi perenungan bagi kita. Nah, dalam surat At-Tin ayat yang keempat Allah secara dohir memuji manusia. Hakikat nama sanes muji manusia, tapi muji saha? Muji Allah. Cai ieu mah buatan abi. Amisna pas. Candi raosan tos karaos. Saking naonna, saking hebatna muji leueuten atanapi muji dirina. Hakikatna mah sanes muji ieu, tapi muji ieu dirina. Bukan memuji makhluk sebetulnya mah. Hakikatnya muji siapa? Mata alhamdulillah yang menciptakan. Gitu. Lamun ciptaanna begitu hebat, komo penciptana. Nah gitu, mata nganggo naon Bu? Alhamdulillah Bu. Makanya saya mendorong silakan kepada ibu bila ada kesempatan peluang untuk belajar bahasa Quran, ayo Bu perdalam. Ngan saukur nganggo alif lam itu menunjukkan makna yang begitu dalam. Muncul terjemah segala, apal di mana? Nganggo naon Bu? Alif lam. Lihat ayat yang pertama, bismi dikawitan ku naon Bu? Didinya disebutna teh lil isti'anah, untuk meminta pertolongan. Matak saur Hasan, tiap-tiap urusan, tiap-tiap pekerjaan sebaiknya seharusnya kita mulai dengan
Bismillah. Mudah-mudahan dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, pekerjaan ini cing janten ibadah. Itu Bu, luar biasa ya. Nih catatan kaki. Jadi sekali lagi sebelum kita beraktivitas, mulai dulu dengan apa Bu? Bismillah, sebagai bukti wujud kita ingat kepada Allah. Dan keluarnya bismillah dari lisan kita bukan semata-mata sebagai pemanis bibir, tetapi lahir dari akidah. Dan mau nyebut bismillah Bu, lamun teu yakin ka Allah, matak nyebut bismillah ge yakin kepada Allah yang Maha Rahman, yang Maha Rohim. Sate acan damel, sate acan usaha, bismillah heula. Matak bade kengeng nasakumaha, yakin ieu teh Rahman sareng Rohimna Allah. Nah habatur masa kitu, moal kitu Bu. Pan yakin Allah teh Maha Rahman, Maha Rohim, ku Allah dipasihana sapiring, ku Allah dipasihana 2 piring. Pan eta teh Rahman jeung Rohimna Allah. Nah, begitu cukup jelas ya Bu. Lanjutkan. Kata Allah diulang dalam Al-Qur'an sebanyak 2698 kali. Bilih teu percanten. Nah, gitu. Etang deui we. Nah, kata Imam Asy-Sya'rawi, ulama yang hari ini masih ada Bu. Beliau masih hidup, Imam Asy-Sya'rawi. Ada terkenal tafsirnya, tafsir Asy-Sya'rawi ya. Nah, kata beliau, pengakuan adanya Allah selamanya ada dalam diri manusia, walaupun manusia itu mengingkari kepada aturan Allah. Sok sanaos jalmi teh menolak karena aturan, karena hukum Allah, hakikat nama jalmi teh tidak bisa menolak adanya Allah, adanya yang Maha menciptakan. Gini Bu, Allahu, kebayang tulisannya Bu? Allahu. Lamun dipiceun alifna, Allahu kan aya alipannya, alif lam. Buang alifna, ngaosna jadi kumaha? Lil, karena Allah. Buang lam anu mimiti, ngaosna janten lahu, baginya. Bagi siapa? Buang alifna jadi lillah, karena Allah. Buang lamna nuka hiji jadi lahu, bagi Allah. Buang lam nuka dua jadi hu. Hu teh domir mutasil, munfasilna teh huwa. Ari huwa teh saha? Siapa? Tuh huwallahu. Bade dibuang nu mana ge angre wihdeuna ka saha? Tah gitu. Matak jalmi manusia hakikatnya tidak bisa menolak adanya yang Maha Pencipta. Tinggal berani tidak jujur mengakui adanya yang Maha Pencipta. Jujur jalmi teh mengakui bahwa dirinya itu tidak ada secara tiba-tiba, tapi yakin aya nu nyiptakeun. Tinggal sekarang mau tidak ikhlas menerima, ditunjukkan siapa yang menciptakan itu. Allah alim, abi mah alim nu eta. Tah kitu jalmi teh. Ketika ditunjukkan ada yang mau menerima, tak iya bapak anjeun teh amung cenah bapak eta mah. Hoyong nu itu matak nyembahna kanu lata, kanu uja, kanu berhala dan lain sebagainya. Istimewanya kita Bu, akidah kita dimanapun kita, siapapun orangnya, selama memeluk akidah yang sama, Tuhanna pasti sami. Orang Amerika jeung urang mun akidahna sami, pangeranna sami teh Bu? Anger we saha? Allah. Tapi mohon maaf ya Bu, mohon maaf. Ini sebagai perenungan saja. Kalau orang lain beda daerah, beda pangeran. Kenapa? Karena Tuhannya lahir dari hayalan. Punten Bu, pangeranna orang Cina jeung orang Afrika beda teu? Beda. Sok tinggal patungna orang Cina mah petet, bersih nya Bu, bodas. Peknya ditinggali pangeran orang Afrika. Bukna tuh nya Bu, matana
tah gitu. Nah da nu kabayang nu kitu ku manehna, digambarkeun jadi Tuhan, digambarkeun jadi pangeran sesuai we jeung nu katinggal. Nah tak tiap daerah berbeda-beda, urang mah yakin gak akan pernah berbeda dengan orang Arab, dengan orang Eropa, dengan orang Asia, dengan orang Amerika, siapapun sama we menuju kepada siapa? Allah gitu. Nah makanya manusia pada hakikatnya tidak bisa menolak keberadaan Allah. Hakikat nama tidak bisa. Seateis-ateisnya orang ya Bu, pada satu saat dia mengakui ada yang maha kuasa. Kalau dia jujur betul-betul membuka hati nuraninya, saya yakin orang tersebut akan meyakini adanya yang maha kuasa. Apalagi para ilmuwan begitu melihat ciptaan Allah, yakin mustahil alam ini terjadi secara tiba-tiba. Mulai dari ditempatkannya bumi, tinggal posisi orang Bu, bumi orang tidak terlalu dekat dengan matahari, tidak terlalu jauh juga dengan matahari. Walaupun katanya kondisi hari ini posisi bumi sedang berada pada titik yang terjauh, cenah maca dina hiji majalah. Ketika kondisi bumi ada pada titik terjauh dari matahari, biasanya kondisinya panas tiris nu karaos. Nah kondisi terdekat dengan matahari kondisinya sanes caket jeung matahari, ngan dina putarana teh aya pas dina titik pangcaketna. Tapi posisi bumi teh sebetulnya mah tidak terlalu dekat, tidak juga terlalu da kabayang atuh. Lamun caket teuing kapanasan, lamun tebih teuing manusia mah makhluk yang tidak bisa hidup pada kondisi yang terlalu panas juga terlalu matak jalmi mah kedah naon tuh, kedah panas dingin. Matak lamun panas dingin teh tah gitu. Nah jalmi mah kitu, mun kalewat panas sok Bu murangkali, mun kalewat panas kan bahayanya. Tapi lamun tiis teuing matak tinggal Bu. Nabi Ibrahim nalika mau dibakar, saur Allah, ya naru kuni bardan wasalaman, wahai api jadilah dingin. Tapi kadituna aya kalimat wasalaman. Nah habet aya kalimat wasalaman, ternyata manusia lamun Nabi Ibrahim dibakar ku seuneu tapi jadi dingin, tapi lamun kalewat dingin anger tiasa mati. Matak puntennya Bu, teu sakedik di urang gebis di WC katiisan ya Bu. Makanya manusia itu tidak bisa hidup pada kondisi yang terlalu dingin. Mata kadituna nganggo kalimat wasalaman, teu cukup ku tiis tetapi wasalaman kedah nyalametkeun gitu. Nah makanya kalau manusia itu betul-betul jujur mau mengakui, ikhlas membuka hatinya, saya yakin bahwa semua ini ada yang menciptakan. Yakin itu Bu. Mulai dari posisi bumi tidak terlalu jauh, tidak terlalu dekat, dilapisi dengan apa itu Bu? Waduh, atmosfer dan seterusnya nya. Nepikeun ka urang gubrag ka bumi tos teu kedah ngemutan oksigen ku Allah tos disiapkeun. Leuteunana, tuangeunana, turunkeun hujan, proses terjadinya hujan ditarik ka luhur, turunkeun, terus disaring. Bu, urang mah teu apalna naon terang-terang naon. Tinggal paripawas nama. Tinggal rot dan seterusnya. Tapi teraturnya Bu. Terus gitu teratur. Ciga bumi ngulilingan matahari terus teratur sakitu. Sadintena, satauna, sajamna, samenitna, sadetikna dan seterusnya, itu semua sangat teratur. Saha eta nu ngaturna? Tah gitu. Mata engke dina ayat kedua, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Siapa Allah itu? Rabbil alamin. Rabbun dina bahasa Al-Qur'an istilah Tuhan
atanapi ungkapan untuk Allah ada beberapa. Ada Allah, ada ilahun, ada robun. La ilaha, nah hantelah roba. Kul a'udu bi rob. Tuh, padahal eta teh sami kanggo Allah kene. Kadang disebat naon? Ilahun, kadang disebat robun. Upami ilahun konotasina kana sesembahan. Mata kelapad la ilaha illallah, tiada Tuhan yang pantas, yang layak, yang berhak untuk diibadahi, untuk disembah kecuali mata karita. Begitu Nabi mengumumkakan la ilaha illallah, si Abu Jahal jeung balad-baladna ngamuk. Nah, lamun kitu anu diibadahan ku maranehanan naon atuh? Kan teu aya pangeran, teu aya Tuhan nu pantes diibadahan kecuali saha? Berarti lata uja layak teu disembah. Teu pan la ilaha illallah. Tah ilahun mah konotasina kanu sesembahan. Sementara robun konotasinya adalah kepada kepengurusan. Mata robbil alamin anu ngurus semesta alam. Sadayana makhluk ku Allah diurus. Timimiti nu badag nepi ka nu leutik, nu katinggal nepikeun ka anu teu katinggal, atanapi samar lah Bu peryogi alatnya. Ku Allah sadayana diurus melewati aturan yang Allah buat. Nah Bu, kalebet jalmi ge diurus nganggo naon? Aturan anu ti Allah. Sebagai contoh ini Bu, sebagai contoh ya, oleh Allah seluruh makhluk diurus. Ieu mah contoh gampil we. Upami maung tuangeunna naon Bu? Aduh tuangeunna. Benten atunya Bu, hakaneun lah da ka saha maung. Doh moal dicegat ieu wihna. Hakaneunana daging atanapi jukut. Tuh. Upami domba jukut kitu Allah ngadamel aturanana teh. Domba resep jukut, singa maung resep daging. Jeung ti kapungkur dagingna teh da kitu we. Tara aya kreasi nya dagingna teh atah. Cobi urang Bu. Ti mimiti hayam eta hayam. Ayeuna mah nukeun kaya nu digeprek anu naon deui Bu. Dipenyetnya, di balado, digoreng, naon deui Bu? Digulai, nepikeun kalieur eta hayam. Seueur namina jalmi mah da keuna ku bosen. Matak bosen itu ciptakeun ieu, bosen ieu ciptakeun nu sanes terus we. Matak katuangeun beuki dieu sanes beuki sakedik, tapi makin tinu hayam we sabaraha rupa nya, nu salah seueur pisan. Nah, ari sato mah kitu we ti mimiti ge. Dugikeun ka engke poe kiamat resepna teh kitu, teu sugan bosen ge mah hayang digule. Disetik henteu we nya, jukut sugan hayang diungkep. Dioseng diurap henteu kitu we anger we nya. Tah ku Allah teh didamel diciptakeun teh kitu, aturanna kitu. Cobian ayeuna mah Bu balikeun. Domba resep kanu daging, maung resep kanu insya Allah ngantri di UGD malencret lah maung jeung domba. Margi aturan sanes kitu. Tah jalmi teh ku Allah diciptakeun aturan supaya naon? Supaya teu mencret. Kaluar we tina aturan Allah mencret. Ayeuna pantos karaos nya Bu. Sangat terasa sekali hari ini. Keluar dari aturan Allah, keluar dari rel Allah, pasti akan rusak gitu. Nah, ku Allah sadayana ge Rabbil alamin, diatur, diurus. Punten nya Bu, jalmi mah boro-boro ngurus seluruh alam. Ngurus hayam 7 siki maot 8. Jeung nu tatangga atuh kapirusan ku nu urang. Parae pae 8 tuh Bu. Manusia mah tidak bisa Bu. Jangankan mengurus diri, sadayana nya Bu.
kanggo mengedipkan mata wae jalmi mah teu tiasan teu. Sok Bu ku Allahnya dicabut tuh Bu dina lidah urang rasa. Ih, da lidah teh jol aya istilah naon Bu? Mati rasa. Tuh nya Bu. Rek nu amis kitu, nu asem kitu, nu asin kitu, nu lada ih sami we nepikeun ka teu tiasa ngabentenkeun. Kita bisa membedakan itu karena di lidah kita ada pengecap rasa. Ieu mah asin, ieu mah lada, ieu mah amis melalui indera pengecap kita. Cabut we ku Allah Bu rasana naon wae sami karaosna. Apal lada, apal asin, apal lada teh saprak kajamban wae. Oh, nu tadi teh berarti teu kajamban wae mah teh apal nu tadi teh lada. Rabbil alamin. Maka sepantasnya, selayaknya kita menyembah itu kepada Rob yang mengurus kepada kita. Urang teh diurus teh kusaha. Gini Bu, contoh sederhana. Ibu misalkan gaduh murang kali angkat atanapi murang kali nyalira. Ti mimiti ngandeg dugikeun ka dewasa, dugikeun ka sukses, ku ibu diurus. Diacukan, dipasihan tuang, diibakan, oh dan lain sebagainya. Kumahanya ahna urang kamurang kali. Nah, jangankan diudag maung, diudag reungit. Kurang telepon, oh ditepukan, reungit hiber, ditinggal diudag-udag terus. Saking naonna nya ahna diujang-ujang, dicap-cap dugi ka ageng eta teh. Tos nikah bener di teleponan dan lain sebagainya. Sakingnya anak dugikeun ka kitu. Tos ageng, tos sukses, tos gaduh sagala rupi, pek teh Bu ngadon nganuhunkeun ka tatanggi. Kinten-kinten secara perasaan kumaha ta Ibu? Sakitnya di mana Bu? Nyerina teh atuh. Kurang diurus, dipelihara, dirawat dan lain sebagainya, dijaganya Bu. Kari-kari inges badak, bro teh brek kasaha kata tangga nganuhunkeun kata tangga. Bagaimana hati perasaan seorang orang tua, seorang ibu, nyeri pisan. Ku Allah tetos diurus, ditempatkeun di bumi dan lain sebagainya. Nah nganuhunkeun anak-anak lata, nah nganuhunkeun anak-anak uja, gening buktina di sararembah. Tuh nya Bu, padahal diurus ku saha? Ku Allah. Dihidupkan, dirizkian ku Allah, sagala nu Allah. Nah ari nganuhunkeun tuh kanyiloro kaler. Kanyiloro kulon, kanu di laut, kanu di hutan, kata tangkalan, kanu di langit, kanu di bumi, kanu di leuweung, bukan kepada Allah. Maka pantas sekiranya kalau Allah marah. Ciga tadi nu orang tua mejeuna lamun nyebutkeun ka budak nu tadi disebut budak naon Bu? Tuh Bu, ceuk urang eta teh. Kira-kira cek Allah lamun jalmi nu kitu disebut jalmi naon? Nah, nya Bu, nyembah ka batur padahal dirizkian ku Allah. Cicing di bumi saha? Hujan cai nu saha? Moroning hujan awak urang nu saha? Nah, atuh nyembah jeung ka nu saejen. Nah, mata ku Allah nanti di ayat yang ketiga Ar-Rahman Mir-Rahim. Ku Allah diurus alam semesta itu dengan penuh kasih sayang, dengan penuh Rahman, dengan penuh Rahim. Tapi sing ingat bahwa Allah itu Maliki Yaumiddin, yang mengurus raja pada hari pembalasan. Hartosna sadayana perilaku urang bakal diminta pertanggungjawaban. Kan Maliki Yaumiddin, saatosna ku Allah diurus dengan penuh rahman, dengan penuh kasih sayang, dengan penuh rahim. Maka ingat nanti pada hari kiamat apa yang Allah anugerahkan kepada kita akan diminta pertanggungjawaban. Dimimiti di atas sampai ujung kaki semuanya akan ada perhitungan. Mata ayat pertarosan terakhir ya Bu, penutup.
sebagai bahan renungan. Ustad kunaon cenah, lamun jalmi ngantunkeun balitungan, tapi lamun domba maot bilatungan. Gini Bu ya, upami domba asup ka kebon terus ngahakan daun sampe, geus balik ngeseubeung mah sup jalmi ka kebon daunna seep, sampeuna dirabut, tangkalna dibawa, malah sakapeung tanahna dijadikeun sengketa. Sagala Bu, tos jadi tos dirabut sampeuna, diolah nu jadi keripik, diolah nu jadi comro, nu jadi peuyeum, jadi naon deui Ibu tinu sampe? Wah, sagala rupinya Bu, napikeun ka kulit-kulitna wae kada demes. Nah Bu disebut kada demes, daun jatah domba, daun kulit sampai jatah domba diolah ku jalmi mah atak cek domba eta kada demes. Carakahnya Bu tuh manusia mah tah. Makanya ketika manusia wafat tidak hanya sebatas bilatungan, tapi naon balitungan, tinu sampai jadi rupa-rupa. Manusia mah diberi akal, diberi insting, diberi gorija, diberi akal. Makanya layak manusia untuk mendapatkan perhitungan. Tadi mah domba lebet ka kebon ngan saukur dauna geus seubeuh balik. Jalmi mah nya Bu aya paribasa beurit nya masuk ke gudang beras ngahakan ngan saukur sakitu, tapi ku beurit anu gede leungit ojeng naonna boroning karungna Bu, leungit jeung pabrikna dijual digadekeun. Makanya manusia mah bukan hanya sebatas bilatungan tetapi juga balitungan. Maliki yaumiddin, ada Allah yang maha membalas. Tah ke Bu salajengna bagian anu terakhir ihdinas siratal mustaqim. Nah tapi mudah-mudahan ya Bu, nanti untuk kelanjutannya kebetulan saya juga sedang mengajar ilmu lughah wa tarjamah. Mudah-mudahan bisa nanti kita sama-sama mempelajari. Nah, mempelajari Bu terjemahna sapertos kumaha nya, praktekkeun ilmu nu tos kurang dipelajari teh. Kenapa muncul terjemah begitu? Kemudian tasrifnya seperti apa? Kaleresan ayeuna teh nuju ngahanca juz ama surat An-Naba. Tajanten engke Bu salajeng nama urang pelajari terjemahna ongkoh, tafsirnya juga kita pelajari. Amma yatasaalun eta teh kumaha terjemahna? Amma ya umu atanapi an sareng ma jeung saterasna tafsirna kumaha nanti dibahas ya Bu. Nah barangkali demikian yang bisa kita pelajari hari ini. Insyaallah nanti kita sambung lagi di bulan depan atau yang akan datang. Nah barangkali cukup dulu ya Bu, insyaallah kita sambung lagi bulan depan. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.